catur nu kapungkur mapaikeun carita nu baheula. Tulisan para wali rekaan para pujangga dina bab carita pawayangan. Pada ngareka-reka basana, pada mapantes adeg-adegna, pada mapandekeun kaayaan jeung caritana luyu jeung jaman urnu ngacamananana. Rame jeung henteuna alus jeung henteuna gumantung kana boga tanggung jawab nu ngagarapna nya dalang kasebutna. Dina prak-prakan ki dalang ngagarap carita pawayangan, asa wajar saupama beda garap jeung metana, basa jeung haleangna, gabungan aya paribasa sok sanajan buuk sarua hideung ari kahayang mah sok rajin sewang-sewangan. Nu pentingan hiji, seni pawayangan tetep nanjer jejeg panjeg nanjer dina ajin kaluhunganana. Seni pawayangan tontonan nungandung tuntunan nungtun kana hirup umuh babarengan gotong royong sauyunan. Mila kinarya tuturning catur kang bubukaning cinarita nyariosaken kawontenan di pagelaran Jawi Keraton Negara Alengka Dwirja. Nunyangkingnya kerawati ngabau dendat daya sanis Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka. Remagan kalian ingkang raih kekasihipun Arya Kumbakarna. Wontening sitingil pinatur rata lenggahing dedampar denta pinalipiting soso cari nenggangin Nawaratna. Lemek babut perang widani ginana wida jebat kastori lansin lebaran sarisar. Arya Kumbakarna tungkul hamar kilut dat cema marimang sabda ajri ninga pamor sang nalendra pamor sang nalendra di bumi alam Dharma wawayangan baik lamun kasasar lampah nafsu nu bakal kaduhung padana nu katempuhkan. Lamun kasasar lampa nafsu nu bakal kaduhung badan nu katempuhkan. Sasangka ku mebiar mangrenga rumining kuring murup mebiar kadikunang kunangan kunang kunangan. Yang nisa sangka ku mebiar mangrenga rumining puri manjineta an pasrikan nikang umamas lih
bir murup mobir laang. Tekuan sarwa manita widya sinawang zak zak ngia sekar ulir nuji sekar lir nuji ambil ngamawang sang nalener lami-lami ngandika Prabu Dasamuka kedaling lisan pengandika nemiyuni lamak jaladri miwana tanah rinemba sentak sengor kaya alas bengkas pengandikan. Kaharep diuk nasa tekamu adi akang Kumbakarna. Tepino damel Cipayunam pidaten pembagi Raka Prabu ugi unyuk sumbanga sejangah haturkan sembah pangabakti kaunyuk panjenengan mugia ditampi kalayan kabingahan. Diterima diterima sembah pangabakti di adi akang Kumakarna ku asta kali kiwalan tangan dah simpen pulung ati pun ting mestaka muntu biasa jantung murag gan kalina perkawis kumaha bukmanawi kakirangan tata titi duduga kalawan priyoga mugi ageng sieu cukup lumur nada jemar hapun tena anu katana ya di malum wakang rai aya kerasa timbalana untan sahnu diajeng-ajeng sayogi tanaga miwa emutan satu acana nembe rai parantos di suguhan kumangrupi katuangan anu nararikmat disasana andrawina katampi opor gajah opor sapi opor doma sareng sajabina ngahaja akang nyayagikeun kerai nuhun katampi aya naon purwa salira ngagingsir lingir rai dina waktos ayeuna kieu rai kahijina akang banget sono anu taya papadana tina sakitulila ulang tetepung kadua tieta naon ieu teh Raka Prabu teh nu kaduana tieta tina soa Dewi Sinta pamajikan si Batara Rama anu dipaling ku akang teh nepi ka kiwari can dipulangkeun sang sawareh nagara diduru ku si Anoman kapan ieu nagara teh diserang ku si Batara Rama jeung sabalad-balad palang siang menang wiwirang rakyat milu kabarerang patanang ti pihak urang loba nu jadi begang ngabebengkang di medan perang Kumakarna nu antukna kolot urangan hiji-hijina paman pati prahasta jeung si Sarpakinaka nepi ka masing pati temekaning perlayaki waringan karingarana Kumakarna memang
kaayaan akang ayeuna sarua jeung Balai Bandung asa suwung pancaniti sepi jempel iing gedong tuna taya dangiang pamengkang asa longkewang asa jauh tina rasa kabunga jauh tina rasa kabunga jeung kagumiraan cek paribasana akang lir ibarat panas kapanasan hujan kahujanan tempat panyalinungan keur diri akang sorangan ieung kula sorangan duraya tulungan akang tulungan kumaha cara ngungkulanana kumaha cara keur ngabalesna kumaha cara mulangkeun kaperih jeung kanyeri kasibat tararama jeung sabalad-balada dua layeuh hutang pati hayang dibayar ku pati hutang wirang hayang dibayar ku wirang Arya kumakarna sakedap panadapotana wangsul markanipun peteng penggalih berenuk bulu tesang kaki jadi pertela ngemang boleh ngemang kadu olohok asa jauh tina dugaan anggang tina sawangan tenyana kia jadina tenyana kia jadina punera mangsani pun ngandika baru paman pati prahasta perlaya jeung si sarpakinaka bener itu ari akang eta teh kajantenan teh sanggeus si Anoman ngaduruk si Gunawan tuluy di tundung ku akang bener bener bisa aduh nepi ka pohara kitu eta kajadian nah ari akang atuh kumaha ieu teh duh punten kang punten satu acana rai sanesna wae paripaos tema endog mamatahan hayam nitah ngejae kemeri ngawarah galak kamaung nitah naek ka monyet ampun paralun tobat salaksa sanes eta pamaksadanan ieu mah mung saukur kamandang tirai salaku adi kalajeuk salaku Arya karaja naon Kang, tika pungkur ge kirang kumaha raih teh mepelingan ka akang. Malihan paman pati prahasta oge. Ieu teh saleresna mah Kang, bibit rurucit inung rurusuh. Yen kajantenan nepi ka alang ka diduruk ayeuna kajadian perang gede dua belah pihak. Ieu teh ti akang pribadi keneh Kang. Di akang yang kewok masalah nanti nyaita ngekehan cinta garwa Batara Rama anu diiwat di panangan Batara Rama anu ayuna ayak keur ngadungsang-dungsang weh di taman Argasoka di baturan ku Sitri Jata ku ayana kitu ieu teh kulantaran yen ieu nagara aut-autan hakekina ku akang Kang cing emut seueur keneh wanoja anu langkung gareulis oge sok istri-istri nu ti meni wanoja wanoja nu ti mana moal burung dipang milarianken ku rai asal ulah eta weh ulah ngaganggu wewe nu sejen sabab ieu teh bakar ramat kamale mamawa kanu teu maes teu meuleum kadar eta cinta pedah geulis loba anu geulis oge Kang mahasiswa mahasiswi Unpad waduh gareulis Kang budak karawitan di SMK 10 ge kurang kumaha gareulis
bencong gitu. Jeung deui salarasna mah keur rai anu sederhana pola pikir hirupna da pamajikan mah teu kudu nu geulis-geulis teuing bari naon ge. Nu kumaha cik? Pamajikan mah teu kudu nu geulis sabab cek bahasa legek teh mah cantik itu membosankan. Jadi lamun teh mah geulis pamajikan geus geulis teh geus geus dangdang teh geulis bosen da. Sesarat tepi ka geulis mending kene oge pamajikan mah anu goreng tapi anu goreng mah pan didangdanan kieu lain keneh wae goreng didangdanan kitu goreng patut keneh wae kan beukeulila mah ieu pamajikan aing iraha geulisna ieu jadi cinekna mah kang urang basajan weh sabab nu maha kawasa teresep ka jalma anu kaleuleuwihi nu biasa-biasa saja urang uwihkeun deui eta Ibu Sinta Dewi Sinta kapanangan Batara Rama ayeuna upami nulungan akang nah kapan akang nu ngaruksakna bet kuring anu kudu nulunganana mamawa kanu teu maes teu meuleum lamun rai ayeuna di tiwarangan diparentahkeun ku akang tiwarang ngajajapkeun Sinta maka panangan Batara Rama siap rai urang ngabring ka ditu babakuna akang cenah eta akang izin wios rai anu nyangakeun Dewi Sinta ka Batara Rama sareng ya rai yakin Batara Rama bakal mukakeun lawang hampura anu salega-legana kitu sanggem rai Rabu dasa muka saparantos tangga dangu kasarwa kasauran Arya Kumbakarna bendu sakalangkung reg deuleuk kacecep langit dihuruk ku napse tegal diampar amarah salirana ngagidilir sacungkiring pasir napsu ngakukudu ngajulung kurung lir satangtung gunung amarah lir sapuring ka bululandang perap si gerap purna jiwa oit rap si rap purna jiwa dasa muka mengadek mapak yudah kingalaga dinira urung kasorang yudalah uang kekekeke wah lamokot tuh kenyang katanya napoga adi taladak jeng kalakuanana jika kitu basat lain ala kadua ngadukung basat dikepret kwa insya lain ala kadua ngadukung lain ala kadua ngarojong kalajek basat kapan nemeh saurayi kecebes ya ngomong naos ya lain ala kadua ngarojong kaing hanas di kuku ti jaman lemut hanas di paraban ti bubudak diongklok-ongklok di jaman orok di paraban malah bie babak kunas maneh di paraban nepi kacek paribasana anu mewah di sasana Andrawina hanas di papakean anu marewas ya basak hanas dipupujukeun nu asih dipulang sengit siap pasang ngomong naon siap lain nembe wah itu hanas dileletik ku aing dipupujukeun sagalana papakean kadaharan malah bieu babakuna sia mulang tarima pira dititah kitu nepi ka mumul basak Ai. Kakang dasamuka. Naon? Mana make jeung nyungkit-nyungkit kana papakean jeung kadaharan ieu teh? Gede geus dewasa eukeur sia.
baheula basa keur leutik aing nepi ka cek paribasana mah para buci susu lamun eta mah gegelutan. Ayeuna urang parebut bebeneran jeung aing da sempat. Sieun aing. Kadar eta tadi kadaharan anu didahar ku aing bisi jadi pasek munape ka diri akang heug. Kurai rek dikaluarkeun deui rupa hal anu bieu didahar. Inasti kasahyang dumampara. Lajeng wae kumakarna ngagunakeun salah sawios ilmu kasaktianana. Ye tuangan anu aya dina patuanganana sapada harita dikaluarkeun dina kaayaan sagemblengna. Aduh ampun teuing raya dia kang kumakarna tanah ambek teh kaleuwihan teuing raya. Piraku rai teu bisa ngarasakeun kapan paman pati prahasta geus lemasing pati jeung kisar pakinaka. Keun wae tong ditingali akangna tapi tingali nagara warisan ti karuhun diaut-aut ku bangsa deungeun. Kadar eta akang tadi dipopolotot hampura. Hampura rai. Hampura rai. Akang rai piraku rek tega ningali nagara dirusak ku deungeun jeung paman pati prahasta jeung sisar pakinaka geus perlaya. Piraku rai teu boga ras-rasan jeung teu boga rasa ngeunaan matina paman pati prahasta. Kakang Kumbakarna rai ulah nyarita deui pok deui pok deui atuh kumatina ku perlayana paman pati prahasta jeung si Sarpa Kinaka. Da eta mah titis tulis ti ajali guratan ti ilahi. Geus kitu kuduna. Narai teu tega ningali nagara dirajah deungeun di mana jiwa satria rai? Ha? Heug pelebah dinya mah Kang. Lamun akang ngungkit-ngungkit atawa nyaritakeun ngeunaan melaan nagara Kumbakarna anu siap maju keur jadi tumbal kamardikaan nagara. Lamun titah perang jeung titah melaan nagara tah sanggup. Jadi rai sanggup. Teu sieun teu gimir ku Batara Rama. Yeuh Kang. Aing ngaran-ngaran melaan nagara mah kasebut dage jihad jeung agama teh mah. Toh pati jiwa raga lukut naon nagara bugideung jadi bodas suntu beres jadi ompong lebur papan kari tulis dada antel kana bumi belut buluan jangjangan orai Kumbakarna moal mundur sasiku ngejiat satu jar beh. Ulah wakah seuri da lain melaan akang gitu. Tapi deuk melaan nagara jeung bangsa titik pangnyatetkeun dina sajarah. Aku mah rai nu penting perang gitu. Wangsul deui ka kapribadian rai ka kulawarga ka keluargaan nagara yen rai teh adi salira. Hapunten dina waktos ayeuna bilih patepung jeung rai ayeuna patepung panungtungan patepang panganggeusan hampura rai. Ya rai ulah nyarita kitu akang jadi keueung rai. Nu penting rai perang tuluy rai bakal menang. Eleh menang resiko perang teh mah Kang. Jeung rai deuk lain ngarepkeun eleh atawa meunangna tapi kumajuna salaku satria saking panglebur gangsa anu wajib ngebelaan nagara jeung bangsana.
Jeung hayang mangihan nu jadi adi si Gunawan, kapan adi Akang? Si pengkhianat ta si bangsat. Jeung Akang pengkhianat sode. Meureun pangna kitu ge aya hal-hal anu rek dibaktikeun. Ah, teu hayang rayu nu penting perang melaan ieu. Lemah cai. Rampung dauh tutas pengandika katigas kantun pinarahamit berat didoakeun dianung pangestu. Mudah-mudahan we rayi tiasa hasil damel sapada. Ya rayi cing salamet rayi. Kanca sok waas ningali tihang-tihang karaton baheula keur leutik keur bolon sering lulumpatan ucing-ucingan jeung si Gunawan. Ucing sumput wararaas teuing karaton. Si Gunawan diudag-udag harita teh. Keur ucing sumput lumpat meni hese ti dibeunangkeunana aipek teh nyumput kana anrok Kangjeung Ibu. Si Gunawan teh jeung lumpat deui di dinya teh majarkeun teh sieun aya ucing cenah. Kang hapunten we pilih irayah berarai. Bileuleuyan karaton, bileuleuyan saraka nagara Alengka Dueja. Pamit Kang Bra. Daek si Kumakarna ku aing diolo. Najan gede otakna, otak udanga. Daek ditina perang, hayo tembongkeun satria Alengka. Sinta bakal kagono sirah Batara. Kan niraya lumunur wirayang rana datang niratang ngedeman yang pakulingan rana. Pakulingan rana kasajumlah pasukan Alengka Dwirja. Henge. Mentasi ke pedang tamsir gada bedik candra sapanah lan limpung samak tak parapot perang ulah ayanu kaliwat hayo tuturkeun naik ayana kula nu bakal jadi senopati agung di Alengka Dwirja ngan make ngan kula mah kula ini tak kebedan dana laga lain awe dibarengan ku nafsu. Nu jelas lain deuk melaan kamurkaan dasamuka. Tapi deuk melaan nu sajeung bangsa anu kiwari karanjah kaganggu ku bangsa deungeun. Heh. Wong Kiskenda. Monyet jeung sajabana hayo sia. Pasukan Alengka. Hege. Hayo maju. Dadudara. Hayo.
pasukan Alengka. Hingi-hingi. Ayok. Urang ngeleukeun ngabener jabat-jabat nyatang pinang. Siapkeun pasukan. Ayo, siap. Hayu batur. Urang ngajuk ke gunung Siela. Ayon katubing angin anjerah ruruhing puspita. Sumawur ganda mamba kongas tumaduking ranau madukigrana mesum arci tengah semara garci tengah semara wuai acarios ditutukan gunung Siela. Nyeta di Tegal Maliawan tempat lumangsungna perang dua belah pihak. Di pihak Batara Rama nu janten Senopati Agung Daya Sanis Prabu Sugriwa. Dina waktos ayeuna nyiapkeun sadanten wadya para tamtama elir satur wanara rukem. Satur iku opat. Wanara iku munyit. Rukem tatangkalan. Singgara jeung titangkal katangkal tikai kakai tidahan kadahan. Runat rinat cukrah ceklo maklum lampah wanara. Sapa medali pun tidak gendingani pun waledan kang tumira. Oh,
Siapa medal dia? Anoman perpancana sudah. Lamun teu kaulah kabere kasempetan kapercanten keur ngalawan Sida Samuka disasaak weh. Wijana anu jadi senopati agung di pihak Alengka nyaeta si Kumbakarna. Tarasan weh Kangjeng Rama paman kapapancen janten senopati agung. Anuman ih Kangjeng Rama paman. Umah man weh daguan ulah kade ulah ngalawak ulah gampang-gampang ngalawan Kumbakarna hancengan kolot itu. Penumah dawuh paman. Ayeuna kaparengan paman kapapancenan jadi senopati agung. Doakeun we ngancing atos-atos. Sakaterang putra si Kumbakarna teh jangkung dhuwur si Mardah moal di tatarajaan, moal di tatarajaan. Satungtung eta makhluk kene getih nu kaluarna pamon moal mundur. Eueuh nu dipikasieun ajan si Dasamuka ogeh. Lain aku ku payung butut da aing nguntup ka musuh memeunang. Sabab ieu keur nanjeurkeun bener jeung adil. Mana sia ngada? Oh iya bae. Wayahna ayeuna wayahna tingker bae. Sabab ceuk telik jadi ceuk mata-mata. Ayeuna si Kumbakarna keur aya di perjalanan. Siapkeun bae. Hot blur ulun. Dawala abdi kulan. Cing jaragaan babah di paman deuk taki-taki heula rek nyiapkeun sedanten wae diapal pasukan. Parantos. Geus siap kabeh parantos. Indra Janu Bima Muka Kampana Subodra Danurdara ngalihan Kapi Jemawan oke okay. Aki Jemawan oke okay, tuh ayo siapkeun. Waduh bos lun ya awas awas jaga ampun nah naik tadi geus meneran itu euy. Sepuguh ieu lah. Ampun ting. Kumaha salajengna ieu teh? Gagana Anoman teh. Kare pos teh. Sabab bahaya. Ieu aya hal-hal anu rek ditepikeun, Pan.
kemana sini wala? Ayah kulan. Alih alih alih. Nyong, naon? Ieu euy, keur naon maneh? Keur ngobrol sareng Bapak Lili ieu. Heeh. Sareng Bapak Oma Sasmita naon teh? Aturkeun semua baktos. Iya, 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 diukul, diukul. Aya naon ieu teh? Ieu bari nungguan musuh lah ya. Diukul, diukul. Sae. Pada yapinna
Pada niraka ton pada ya pinara Hanuman saking kahyangan Hanuman perpancana suta Samyang ngalaga Satengah king tegal Maliawa Anuman perpancana suta Ayah di Satengah king tegal Maliawan Kruwas ayo weh. Cepot. Kruwas abdi cukrah-cekroh kitu teh lah. Ieu nu kakak bari jeung mineng aya jeung monyet babarengan teh nadar eueus euy. Heeh. Tomoro aka kuring ge sarua ngantara didramatisir jiga kieu. Naon dramatisir teu ngarti euy. Jadi geus apal maneh saha anu maju ti pihak Dasamuka. Oh. Naon kumbarana naon teh? Kumbakarna. Da eta Kumbakarna. Ulah dihuru-huru sia. Da abdi mah jalmina humoris agan. Sugan jeung sugan kitu oge. Dedekeun kumaha? Lamun keur perang omat ulah tengah tuing maneh teh di sisi we lawan anu leutik anu sakira-kira nawani ieu mah ditingali kamari aya nu paeh di pariksaan dompetna ih sok comel teh kapangi harita sia nyangan labeja-beja ih era hayu salah jeung na kumaha ieu teh agan Anuman duh eta bulu na nepi ka hebat kitu euy jika ucing anggora weh gitu ta ulo dianggap ucing monyet ka ulamu tesiun ketombe ketombe siapa takut waduh elah agan lainnya ngomong abis manuman gitu yuh pasukan ti alengkadir jatuh gararaga komo ayunan umajuna tecun nah nyeta Kumbakarna bade di lawanan ku cak Angcing Rama Paman Sugriwa. Uluh, kadewe teh teu teimbang atuh. Lamun tina domba teh mah kelas A ngalawan kelas C. Teimbang. Najan teimbang ge ieu mah lincah, najan lincah ge tetep eh dewek rek mamunangkeun itu we rek nyekel Kumbakarna. Cicing ngasih sia mah kudu dialengka kitu. Ieu mah realita dong. Realitalisasi dan itu kan kenyataanisasi. Yang harus kita cermati untuk dalam sekonyong-konyong apapun. Ngomong naon juga caleg wes ya. Juga caleg teu kacolok maneh sia. Itu idagan. Da kaleh-kaleh, siapkeun. Lamun teh mah aya buru-buru nyinggah, buru-buru kasisi. Tae, sae. Ka mana Anuman? Deuk nyiar heula nu sejen. Supaya nyiapkeun. Heula. Heleh, nyong naon? Di mana teh ieu euy? Lain di mana teh tiris ieu teh. Di Unpad. Heueuh, di Unpad. Heleh. Panggung bocor euy. Heuh, da kumaha eta mah cuaca. Geus rek di kumaha-kumaha ge keur musimna ayeuna. Heleh, satiacan mah ngaturkeun nuhun we ya ka para penonton sadayana. Aya anu ti UPI. Aya anu ti SMK 10 aya. Malahan aya anu di Jakarta di Anjungan Jawa Barat Bapak Nunung ka dieu. Heleh, terutami ieu ka para pejabat anu aya di Unpad.
Pangeresa, Bapak Rektor, Bapak Ganjar Kurnia, Bapak kita semua. Bapak Lili deui. IPR 3 leuh. Katang pipis yang gagelanana. Ieu aya Mamah Cicih di tadinya. Ampun teuing aya maestro madana jan kasepuh oge leh sorana teh ngalimet teh euy. Genah, ngalah genah. Baheula mah nalahna teh si senggol sadunya teh. Si Jimot yang esen-esen di dapet aduh iyo lah kan baik atau gitu nama ngatur ke nyong naon udah hiburan lain hiburan naon itu bararisa lagu-lagu bahula tina naon itu tina naon ini masa can musuh datang mega berem surup nages burit ngalang olah ayung panas di pikiran cikur jangku jahe koneng puyang payang hayang tepung ari emut ngebunying letik hari rasi mataan gedong tengah laut ulah kapalangnya berak paripaos gunting pamelahan gambir kacipta salamina cina bapak lah lagu naon cing? Siawian teteh euy. Lagu naon Kang? Siawian. Lagu-lagu baheula wajib dilestarikeun atuh. Pan Unpad anu dibarengan ku Bang Jabar dan Banten. Kitu kan? Wisata budaya tuh. Mitra usaha menuju sejahtera, pelestari budaya bangsa. Jadi Unpad da mintonkeun we sebagai fasilitator wungkul milu mikadeudeuh milu mitresna kana kesenian Sunda heuh hidup Unpad alhamdulillah alah ka sobat-sobat dewek ieu kadarieu sareng rumbing ti Putra Giri Harja 3 ieu Kang Dadan Sunanar ka dieu Pang Payuna Kang Deden posasih ieu ayeuna jaman dewek mah teu ngalalar ti ku jaman ayeuna mah komo lamun ningali dina TV perceraian euy artis cerai itu cerai aing mah berisik padahal lamun ditingali anu cerai ieu nya lamun ditingali dina segi kesehatan eta teh nu cerai teh alus dina segi kesehatan yo sabab tidak mengandung formalin jadi teu awet benar. Tah lamun anu geus deui anak anu kararitu eta teh menurut segi kesehatan mah goreng sabab mengandung formalin awet jadi nya diawet heeh jeung berita dina TV nu aneh-aneh we ayeuna mah euy na model kumaha kitu budak sakola teh kasarurupan ayeuna mah nah make kasarurupan heuh loba nu kasarurupan dewek nu teu ngartina teh gerbeg si horeng teh di sanggeus dewek ngobrol yang paranormal eta teh jurig-jurig teh hayang asup ka TV. Iya benar hayang jadi artis teh. Hayang ka syuting teh. Iya. Heeh mun bekat teh terus sok maneh teh hayang ka syuting. Aduh punten we ka jurig bilih nuju nonton ieu deuh punten pisan. Heeh aing mah. Halah jeung ieu urang teh da korupsi teh kudu berantas ngalaratna nagara teh salah sahijina korupsi di nagara. Di nagara. Lamun korupsi eta kabrantas dimanapun insya Allah wasta hutang-hutang negara bisa kabayar ya. Nepi ka aya dongengna dewek mah kuloba-loba korupsina orang Indonesia ya geun we dewek nyaritakeun korupsi nya di dunia oge peringkat katilu teuing kadua di dunia teteh kenyataanana dewek dianjangkeun ka negara jin euy. Negara jin mana? Pokoknya mah negara jin we. Pas dewek datang ka kantorna, heuh ka imahna ka dinya. Di imahna teh jame euy loba jam dinding.
sagala aya. Nganu anehna teh tiap jam eta teh aya ngaran nagara. Aya Inggris, aya Prancis, ieu jam dingding ieu diluhurna teh aya Australia, aya Bangladesh jeung sagala rupa tapi nu anehna deui eta jam teh muterna teh sarua nyong. Naonna teh heueum muterna teh teh sarua. Aya anu gancang muterna teh, aya nu rada laun, aya nu laun pisan aya. Komo ningali Inggris dewek laun teh dewek nanyakeun, "Ceng, Bapak Jin?" Da bapa nyebut teh. "Cing Kang Jin eta teh. Nah, jam teh beda-beda eta teh ceuk jina teh. Gumantung kanu tarik jeung henteuna korupsi di hiji nagara eta. Lamun anu tarik meureun loba anu korupsina. Lamun anu lalaunan eta teh saeutik korupsina. Ah, dewek teh neneangan. Indonesia mana yeuy? Eueuh, Indonesia teh. Geuningan eueuh ditanyakeun eta ge ka urang ka bangsa Jin teh ceung. Pajin, nah Indonesia mah eueuh. Oh, campura cenah. Jam dingding di Indonesia mah keur diinjem ku Raja Kuring. Nah, keur naon diinjem pan bangga dewek teh. Nah, bet diinjem ku Raja Kuring keur dijieun kipas angin cenah. Jadi bakat tingku muterna tarik tapi ka jadi kipas angin. Abi-abi. Aing mah abi-abina korupsina berarti. Hioreng pangtarikna ngureun euy alah. Nah, tadi datang ka dieu telat. Datang ka dieu naon telat datang na pasea heula jeung RD aing euy kana pasea teh dicokelan wae jiga babaturan kuring saha ah pokona pasea jeung eta we deuk mah jeung RT pedah naon pedah mahal jeung KTP lain pedah lila henteu. Nah ku naon? Teu meunang dewek nyeun KTP, dewek teh. Pedah teu dilaminating. Lain. Aing geus. Heuh, dewek ke pangnyeun KTP, datang ke RT, PRD pangnyeunkeun heuh cina. Sabarapa poe? 3 poe ge angeus. Sok duitna datang dewek teh ka dinya. Nu teu ngeunahna dewek jadi pasea pan 2 yeuh KTP teh jeung pamajikan. Eh geus kitu teh datang ka dinya. Aing si KTP teh lamun di dinya mah nama anu pan bener ngaran mah. Terus agama bener, alamat bener. Iya jenis kelamin. Ai kitu kunaon? Panusia jeung mah jenis kelamin laki-laki atau perempuan pan kitu. Ari aka, ari dewek mah kalah digambar jenis kelaminna teh. Komo nu pamajikan dewek mah gambar jiga rambutan. Cinta. Aduh, ampun. Teuing dewek poe tadi pasea we datang ka apotek pasea euy dewek balik deui ka apotek. Apotek ieu. Tuh jeung tukang apotek pasea. Heuh deui teu balik. Kayak kitu kunaon? Datang dewek datang deui ka apotek. Kunaon pedah mahal obatna? Lain. Pedah kadaluarsa? Lain. Pedah naon? Teu ngeunah geurapan dirinya teh dewek teh dibere obat sirup da batuk. Dina tulisan botolna teh di dinya, tutuplah botol ini dengan rapat. Eta teungeunahna nya bener menya dewek deuk nutup-nutupkeun botol wae kudu rapat ceuteh. Waduh. Lain rapat eta bleguk teu bisa. Aing hanas neang RT neang naon tetangga diondangan deuk nutupkeun botol aing. Rapat di mana-mana ge rapat. Lain rapat eta maksud teh. Ah teu bisa. Nah benaon bedana rapat jeung eta mun eudeuk rapat atuh. Tah dewek harita nepi ka pasea deui dewek. Ah pasea naon deui? Jeung tukang apotek sarua deui. Naon paseana? Paseana teh euy dewek euy da. Imah rada dewasa hampura ieu nya. Naon? Pan dewek teh muli rapat wangi. Tuluy. Tong ka seuri. Aduh aing mah. Aye dewek hayang rapat eta obat sapak diinum kabeh. Sakaligus nanu rapat teh ceuli irung. Kabeh rapat. Si cepot dasar. Asrakna dia. Umbah karena tiba-tiba uluh. Agan. Laon pot. Parantos dua tang. Siap kudu pacara adat, pacara adat, pacara adat. Siap, siap, siap. Lain. Lain upacara adat ieu mah. Yeuh, sugan tarik datang. Juga datang seserahan ieu. Sora kena hadiah tiba ku makanan.
Siap, siap. Hali, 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 hali. Teman setan ngira tangan deman ni umpak gulingan rana ya lawan ya Saha ngaran Andika Wanara? Ngaran aing Sugriwa. Oh, ieu raja menyol teh. Memang aing raja monyet balam. Ieu Kumbakarna, Kumbakarna senopati anyar teh. Nah teu gila perlaya di Medan Danalaga. Nah teu risi masing pati teu mekaning perlaya di Medan Danalaga. Ai kitu tiap-tiap anu biluk kasih dasa muka anu melaan kasarakahanana jeung kadulimanana bakal jadi wadal di Tegal Maliawan. Kabeh hancur wae. Ulah disaruakeun jeung lanceuk aing sia. Datangna kumakarna ka dieu deuk melaan kamurkaanna raja. Deuk melaan saha kitu? Anger we nu dibelaan mah dasa muka lain. Cing ari anjeun melaan nagara mana? Alengkad Wirja, ai Alengkad Wirja saha raja? Dasa muka heueuh rek kumaha rek kideung rek bodas tetep sia melaan dasa muka. Ya teu nanaon rek ngomong jiga kitu ge hayang disebut pahlawan ya. Pahlawan sok teh ceuk bangsa sia. Ceuk bangsa aing mah tetep mati konyong dulu. Sarua sia oge. Sarua nyane oge dina heuheuhna engke kojor di Medan Danalaga hayang disebut pahlawan. Dina nyana kojorna ge pahlawan ceuk bangsa maneh ceuk bangsa aing mah konyol sia oge. Sok deuk nyarita naon. Ya Kumbakarna eueuh nyerita kitu da anjeun kaula apa di nagara anjeun di nagara Alengkad Wirja geus teu bisa nyarita-nyarita acan anjeun teh teu sirikna sungut dipekem tah sok sanajan sungut aing dibekem tapi aing bisa keneh ngagerem malah geremi banda makna nuliwi rosa jeng tibatan heurasna carita sok sanajan ditengkas ditemprang tapi kuda-kuda istiqomah jejeg panceg teungut kalinuan tegeda kaanginan sabab dipase ku alif mim dua kalimah syahadah anu dijiadkeun kana munmunan mangsa waruga kula pinangih jeng alam pawenangan kula sadar yen kakawasaan bisa dipake nan dasar raga ngakaya jiwa tapi mau bisa ngaguna si teka pikiran numardika sabab roh kula tului ngalalana nyusupkan geter-geter sungapan kaunga sumsum kaunga balung kaunga baga pangawasa kaunga renghapan hiji ditandasa tapi ditukang baka mangyutaan antri anu ngepulkan perup anu nembangkan durma nyingraikan kapetengan rek ngomong naon sia monyet bisa ngomong gitu sia gaul atuh sia teh sok iya tapi tetep anjeun lamun melaan ti kamari kene tiap narpati bakal jadi wadah di Tegal Maliawan tepenting keur aing kulo nafsin da ikotul maut tiap makhluk di dunia kakeunaan ku paeh tepenting nyieun kahadean samemeh maut tak eta nu leuwih penting sabab ninggalkeun amal perbuatan gawe anu bakal nepina engke dijaga baring dia moal hisab dia moal jaja
Apa kon wani marang aku ora wani dening apa hadaka gua binarung alas aku ngluang liwung rajeng serat cendani isine buaya mola tanpa sah tapak paluning panit tineta menet cindara menter dor bangsa siap pasukan ayo kodaran ayo pasukan siap maju bangsa woi wait yeah. Wait woi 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 iya woi Hanuman maju si woi woi udang siap woi woi siap woi siap woi woi cekek ya hei kurang ajar menyut hoi Wait!
hop. Jeng aing siah urang jogoh urang aja. Sok gerak tingker aing. Maju wah urang aja. Woi. Prabu Sugriwa parantos pusing kayana lajeng necek kena tak-takna celina dua dir rawingkeun pangamung dikokos atu kayana dugi karuah ruih makuta lesot lajeng wayep pamente umakara penuh geti haaah
Gusti Nuwah Agung Elu. Eta mahkota kabana. Si menyot gelos ya. Irung aing sumpung jeli rawing. Heuleuh ieu beungeut aing pinuh ku Gusti. Heh. Sugriwa wong kis kena sok maju sia kabeh bangsa. Kacarios dipasang rahan Tegal Maliawan kemah Batarama anu teu uleh-uleh nyerangkeun ti katebihan disarengan ku ingkang Rai Laksmana teka kantun Raden Gunawan Bibiksana. Rai kaulanun kula yap adi Rai. Semaka sangakeun kunyuk Raka Batara lingih Rai. Rai pun Gunawan Wibiksana. Rai kaulanun kula saha nu majeng janten Senopati Agung teh kuningakeun eta teh Kakang Kumakarna. Oh kitu. Ke ai Kumakarna teh saha na Rai? Pun lanceuk eta teh kaulanun. Anu nomor dua, nomor tilu kacek Sarpartinaka. Rai teh bungsu bontot kaulanun. Oh kitu. Pinasti kersahyang dumampara Anoman sampun prapta. Pangapunten paduka. Eh, geuning jiga aya Anoman. Pangapunten. Anoman. Merene. Ngaturkeun sembah bekti konyuk panjenengan didampal bagus den. Ditampi nuhun Anoman aya naon? Ngundingakeun aya acan pelana luar biasa di Tegal Maliawan. Aya naon Anoman? Wadia balad wanara siir anu korban ku ngamukna Kumbakarna. Meningakeun Kumbakarna papak asor sakti mantra kuna pun ceria papak Widian putra Hanuman bikin ngayunan yuda si Kumbakarna antos sakedap lir pentra. Prabu Sugriwanu dipalangkeun ku Kumbakarna melayang di kekanawi waktu itu mipaing lemah ragrag di payunan Uluh. Walah Gusti. Hapunten Gusti. Aya naon Rai? Ngujud jogo sareng si Kumbakarna. Jacan eleh ieu teh. Permios peuli layonan dieu dikulai posis. Tahan Mama. Awas Anoman. Is, tahan lah. Bilih aya anu hal anu dibade dugikeun ku Gusti Mama. Kela Anoman. Is, kela. Mama. Aya naon Gusti? Ke Sugriwa. Lain ngahandapkeun kana pangarti sadaya para penglima. Tapi ayeuna wancina Laksmana anu kudu ngayonan yuda nya eta Kumbakarna. Rai geus wancina ayeuna kudu ngalawan Kumbakarna.
pinodah menyunkan piadoana sok ayeuna aping adika ulah aping Laksmana ayo kumakarna aduh kakang kumakarna ayo loman pinodah mahal. Lajeng we Raden Laksmana ngalukas wangkingan nyata panah linuh biasa eta panah nyemprung ka dia malam temraping api ngagebulir seuneu makan minyak kawas kilat jalana edan luar biasa ngacoret kati kilat asisiri lamun teh mangalawanan waduh era kaula luar biasa. Aluh, aing irung ngesumpung, celi rawing aluh sahan ngabedegah itu, geni itu Laksmana, raina Batara Rama, penasti keresah yang dumampara, iya panah ngablesat kati kilat, kena pisan kana pandangan anu kiwa sempal sapisan. Lengan ngejeletit belah kecak aluh mana lengan kecak bu tak gening lengan teh mesti numah aku leungeun meureun kungsi dipake teu bener baheula kungsi maok aing teh geuning. Dileuleuyan leungeun. Pileuleuyan leungeun. Aduh. Raka Arya. Musti panangan salira ngegelenceng Raka Arya cing teger Raka Arya tampanan sasaran kaula anu kadua dawala naon leungeun eueuh
mentak sia ulah sok maok teh kitu sia. Jadi aing. Aing ampun. Jang, bapak. Lele itu tinggal leungeun eueuh. Heuh, paduh aing. Ampun gila ye. Dan luar biasa ya nuka dua tapi nah benang kena pelengena ya teh aneh ya tara-tara pisah sari Gusti Laksmana nepi kaki ucing ayo nabah kakwa pinasti kerasa yang tumampara sasaran nuka dua kena kena pandangan nuka tum sempal sapisan Aduh Gusti Nu Maha Agung aduh aduh dua nana leungeun lapur tapi parendene kitu najan aing leungeun geus eueuh tetep moal ngunoran kasumengetan hayo sia kurang aja Rai kaula nungkula naon sasaran teh nepi ka kitu sadaya-dayana disasar mati koro sareng jantungna namung duka betkeunana kana panangan duanana keun ayeuna akang bagian anu bakal maju Raka Arya jigana ayeuna mangsana sabab nu majeng ieu Raka Batara nyaeta Gusti Rama Raka Arya wakade Raka Arya lajeng wae ieu Rama Wijaya ngalukas wangkingan ku Hawijaya asrak kena dia Rama maju Rama maju Rama maju Saha nu cahayaan ti kajauhan wuduh geuning itu teh Gusti Rama pinasti kersa yang tumampara ieu Guha Wijaya keuna pisan kana sampeanana anu palih tengena sempel sapisan Gusti ese hudang aing. Geuning eueuh hiji suku teu bisa jejeg aing nangtu. Heuleuh cindeuk nyobaan nasib aing cieu deui Gusti Nu Maha Agung nuhun dasamuka
Aduh cing, nek nyawa anang tungai. Dah, penas ti kersah yang tumamparan nuju engkle-engklean sasaran anu kadua kena pisan kana sampean anu palih katu sempal sapisan. Mesti teu bisa hudang meureunan aing. Mesti kepung. Urang aja digiles ya kuai. Biar ya kumakarna parantos tiwalakaya kunga kulutuk nelirik baligo dikulutukin seueur monyet anu pejer oa anu korban bugi kapuluhan mati digilesku garbana kumakarna namung kumakarna parantos nahnai seueur getih anu kaluar titinggalan parantos reunyai lir ibarat apsara-apsari parantos mapag di keganawiyati. Gusti Rama rayi tetega Gusti wayah narayi Gunawan hayang pangih angkang Gunawan hayang pangih calon wekasep Gusti Rama rayi nyuhunkeun widi rayi kanggo nepangan pun lanceuk tepangan sok ieu tugas ti akang penuh damel Gusti lajeng waya Raden Gunawan Wiwiksana barang aningali ingkang raka parantos tiwalakaya ngacrit malatan langit ngocak malatan mega ngarumpuluk lir kapuk kaibunan kapas kahujanan. Raka Arya wahan ala Arya benasti kersa yang widi mapan bayak kenalara Gusti Gunawan Raka Arya deh kasep Raka Arya sono akang den sami Raka Arya muni seger wangi jeung hidup Raka Arya Gunawan jika hese rek mangihan akang kacet punten Raka Arya Raden penodama tenyangka yen ieu supata jamu mangli anu sok disawurkeun ku Kangjeng Ibu
saja mumangli di telasan patiku Kangjeng Rama nepi ka desa Saakar mana kena ka Akang Raden. Alah rekarya jahat Kangjeng Rama teu jahat, nu penting Akang ngerasa bunga sabab karma na tumiba ka Akang, kartina hideup bakal salamet. Beki yakin naon anu disebut wong tua gawe wiwitan wong nom garma lakoni Raden. Penoda merakarya tegiat rakarya kami sarua Akang istri buat hayang Kang. Parendene kitu hampura hampura Akang hampura hapunten mah rayi Akang di hampura tapi salahku manusia anu kumlip di alam dunia mah rayi leuwih bener bacaan Akang. Rai mah leuwih gancang pindah tina alam kemurkaan ke alam bener mungguh lakuni hirup manusia. Tuluykeun ku maula ka Batara Rama bageur pinanda maraka. Anu bakal ngadidik, anu bakal ngaping, buh di dunia, buh di akhirat jaga. Wayana kitu pileuleuyan Raden, pileuleuyan adi Akang Raka Arya, pileuleuyan. Alah roh meda saking kurungan siwala salin busana, siwala salin busana. Datan nira tangat deman newu pagulingan rana pagulingan rana cing tegerai benodama kaulanu datang nira tangat deman datang nira tangan demaan diupak mengingat rana ayah anak ujah cintegar Gusti Gunawan tos ayah nama rayi angur ayah nama cing sabar cing tawakal dina enggoni mayunan ika jadian. Urang cing sadar yang dimana ayah perjuangannya didinya ayah pengorbanan. Ayah nama hayu urang sampurnakeun ilayon kumbakarna sakumaha mistina luyup jeng adat kebiasaanan. Anu kaduana urang kudu ngayakeun upacara serada pikeunna hormat hiji pahlawan anu gugur di medan tempur perlaya di medan danalaga. Urang catet pikeun ngesian sajarah yen Arya Kumbakarna tetela satria anu utama kemang pinitik senebaran sari tutup lawang Sigotaka. Sadaya hormat dan syukuring
Hadirin sedaya hormatnya sempuring, perantos kasekseni kurang hidangan wayang golek Kumbakarna gugur Dudi Pedar Kudalang APPS Hudaya Sarjana Sosial nyapidangan ieu pisan anu dipintonkeun dina Festival Wayang Indonesia Papadi tahun 2008.